Kota Bandung bakal medalkan sejarah anyar kalawan komitmen mihaat dunia atikan serta kesetaraan hukum kakao marginal. Eta komitmen teh mucung hul tina konferensi internasional Global Alliance for Justice Education atau GJK10 di Kota Bandung. Dina eta konferensi, meh du 354 patandang ti 48 negara, sapuk bakal merjuangkan kaum marginal tina atikan hukum jeung HAM. Eta wakil ti 48 negara ilubiung dina konferensi internasional Global Alliance for Justice Education atau GJK10 anu dikokolakeun di Kota Bandung keur merjuangkeun hukum jeung atikan. Eta kagiatan GJK10 teh diiluan ku 354 patandang ti 48 negara anu mangrupa kumpulan aktivis HAM jeung hukum sarta guru besar timang pirang universitas di sakuliah dunya. Salila saminggu, eta konferensi GJ teh bakal disapukan di sakuliah dunia, serta ngaubkeun PBB, sangkan masyarakat di saalam dunia, leuwih mihaat widang atikan, serta kasetaraan hukum kaum marginal. Kota Bandung atau Indonesia kapeto minangka tuan rumah konferensi GJ K10, satu tas punjul batan genep negara sejena nu ngajukeun diri sangkan jadi tuan rumah. Eta konferensi GJT dipiharap mampu ngaronjatkeun kahaat masyarakat dunya karena jenglengan atikan turta kasetaraan hukum kaum marginal di sakuliah dunya. Malam ini saya harus mengucapkan terima kasih ke Bapak Wali Kota Bandung yang pada malam hari ini diwakili oleh Bapak Asisten 1, Bapak Priyatna. Kita mendapat undangan dinner pada malam ini. Tentu ini merupakan sebuah jembatan untuk keakraban di antara peserta internasional konferensi yang ke-10 GIZ ini. Dan mudah-mudahan mereka di alam terbuka memberikan inspirasi yang terbaik untuk meningkatkan kepedulian sosial dunia ya, karena ini dihadiri oleh hampir 46 negara. Maria, and I'm from Slovak Republic, which is a small country in the center of the Europe. Maybe you have heard about Friends Nowadays. I was very surprised how interesting it was, especially when we all together played a song, wonderful song. It was very, very nice. Dina eta lolongkrang, sakumna patandang dialajar ngelentrungkeun angklung. Sakumna patandang anu kakaramika wanoh waditra tradisional Jawa Barat, katiten aronjoina keur dialajar ngelentrungkeun angklung. Eta angklung teh rarancangna bakal dibawa sarta diwanohkeun ka nagarana sewang-sewangan minangka salah sahiji waditra tradisional Indonesia. Samala sawatara patandang nembrakeun bakal dialajar leuwih gemet ngeunaan prak-prakan ngelentrungkeun angklung. Yuana Kurniawan, Bandung TV.